Biduah hari ngaji tafsir wae eta ayatna meureun teu dibaca meureun eta Qur'anna atau memang pura-pura tidak tahu. Jadi lamun aya nu nyebutkeun ngaji dina Al-Qur'an baca doa bersama ngundang ustad kiai tatangga ngariung dibaca Quran sampai khotam 30 juz nyuhunkeun ka Allah ku berkahna mudah-mudahan selamat engke istri ngalahirkeun anak mah jadi anak soleh mudah-mudahan jadi pejuang agama minimal ulama kiai ajengan anu berjasa keur nyebarkeun ajaran agama wajar dan diperintah oleh Allah kari-kari nyebutkeun cara tersebut eueuh dina Quran mata sia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nastarshiduh wa na'udzu billahi min shururi anfusina سيئات أعمالنا من يهده فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد رفع مجده ورسول أنجز وعده أما بعد فقال عز من قائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال صلى الله عليه وسلم حق الولد على والده 7 أن يحسن اسمه وأدابه وأن يعلمه الكتابة والسباحة والرماية وأن لا يرزقه إلا طيبا وأن يزوجه إذا أدرك صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bubukaning pihaturin kita pada salam haturkeun hormat ta'zim ka Sugri Nurawuh ka sajumlah para sepuh bini sepuh, para kiai, para ulama lalencer terus turunan kapayunan pangagung lemur ais pangampih sadaya warga masyarakat tireng-rengan aparat pemerintah Bapak Kuwu atanapi Bapak Kepala Desa sareng sadaya kancana mewah sadaya para pimpinan lembaga desa nu aya di Desa Kaputihan Syahibul Bait pengantin sekali sareng sadaya panitia penyelenggara acara syukuran pangaosan ieu ka qarinu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an umumna nu sami-sami hadir nu kusin kuring dihormat upami bicara soal nikah teu aya manusia anu mutlak kedah dipicontoh sanes dina persoalan nikah wungkul tapi menyangkut aspek kehidupan kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kewajiban orang sadayana ka Kangjeng Nabi teh seueur nu pokokna nu utami wajib ngimankeun
wajib nekadkeun anjeunna sebagai utusan Allah khatamul anbiya wal mursalin, sehingga dipastikan lamun aya jalmi anu memproklamirkan diri janten nabi rasul pembawa syariat saparantos kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka itu pasti ajaran anu salah. Kewajiban orang sadayana upami aya nu ngajarkeun aya deui nabi rasul pembawa syariat setelah kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajib ke orang sadaya ditolak karena itu pasti ajaran salah. Cuma aya kasobatna ibu bapak sadayana, Indonesia itu negara subur, sanes subur tanah wungkul. Pasaranana di Indonesia mah sae. Jadi setiap aya ajaran anu anyar naon bae tikawit beda paham sampai ke perbedaan akidah di Indonesia mah aya wae pangikutna teh. Timimiti perbedaan pendapat, perbedaan faham sampai perbedaan akidah, pengikutna selalu aya. Nah, diharapkan sengguring keluarga masyarakat percanten kapakuwu kasadayana dari dieu daerah santri namung kumargi ayeuna parantos mahabu merajalela ajaranana ka mana-mana. Intina penyerangan terhadap akidah Islamiyah, penyerangan terhadap agama Islam, penyerangan terhadap ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah memang parantos didesain sedemikian rupa. Komo deui upami ajaran anu salah, ajaran anu pahamna jauh tina ajaran nu dibenerkeun ku Allah ku Rasul, tos nembus ka wilayah kekuasaan, menembus aparat. Jadi lamun ajaran salah tos muntang karena urusan kekuasaan, tidak mustahil maranehanana bakal menggunakan tangan besi kanggo melancarkan menyebarkan ajaran-ajaran baru. Nusa benerna itu adalah perusakan terhadap akidah Islamiyah. Hati-hati ayeuna. Ayeuna sering ngobrolkeun kemana-mana, semua agama sama, semua kitab suci di mata Tuhan sama. Katanya umat Islam jangan terlalu fanatik terhadap perbedaan agama, karena agama apapun sama di mata Tuhan. Hal ia sering terlontar ayeuna, bahkan sengaja dipiralkan di mana-mana. Iya anu dimaksud kusim kuring hari ini ayeuna sedang terjadi penyerangan terhadap akidah Islamiyah. Itu dimaksud ku abdi penyerangan terhadap ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, menyamakan agama antara Islam, Protestan, Katolik, Hindu dan Buddha. Katanya ini sama di mata Tuhan. Semua agama akan mendapat kasih sayang Tuhan. Ini adalah pemurtadan terang-terangan, cuma dikemas dengan kedudukan. Makanya warga masyarakat harus hati-hati. Minimal di daerah Pak Kuwuna, Pak Camatna, Pak Kapolsekna, Pak Dandramilna, Kiai MUI-na harus merapatkan barisan. Ulah bosen MUI, Kiai, ajengan guru ngaji mengkampanyekan akidah Islamiyah. Ulah eleh sabab manehanana kampanye na teureun-eureun, kampanye nu sabenerna kampanye
perusakan terhadap ajaran agama, kampanye perusakan terhadap akidah Islamiyah, cuma karena masyarakat takut. Di mana-mana oke rusakna agama Islam masa alam dunia pasti diawali karena rusaknya mentalitas. Makanya ulama nyebatkan dinur ra'iyati bidini mulki. Nasib agama Islam di seluruh dunia mana baik termasuk di negara orang Indonesia, itu tergantung siapa pemimpin yang berkuasa hari ini di negeri ini. Karena dengan kekuasaan itu akan lebih gagah daripada segudang kebenaran. Aya istilah pepatah, sekepal kekuasaan itu akan dapat mengalahkan sekeranjang kebenaran. Bener sakarung bakal eleh ku kekuasaan sakepel. Sabab kekuasaan punya legalitas, punya kewenangan, mau dibikin agama naon wae di dunia termasuk di Indonesia sangat bisa lamun ge warga masyarakat mempertahankan yang hak, lamun ge umat Islam warga negarana ingin mempertahankan akidah, naudzubillahi min dzalik, itu bakal mengalami proses yang besar, bakal meminta korban jiwa, bahkan bakal mengundang tumpah darah alias pertempuran peperangan. Makanya kuatkan iman di daerah, kuatkan Islam di daerah, di kampung-kampung, di pedesaan. Sabab center Islam, kantong Islam mati babahu lagi ayana di perkampungan. Mohon maaf simkuring sanes menistakan atanapi nganggap sepele. Lamun umat Islam menyebutkan al-Islamu ya'lu wa la yu'la alai. Islam itu agama tinggi, tidak ada agama yang lebih tinggi kecuali agama Islam. Tidak ada agama hak yang benar di hadapan Allah dari dunia sampai akhirat kecuali agama Islam. Agama adalah jalan hidup untuk menuju kebahagiaan dan keselamatan di akhirat, supaya manusia terselamatkan dari azab api neraka. Itu aya deui agama nu kudu diagem dipake diyakini kecuali satu, agama Islam. Hari ini bahasa eta dirusak, diporak-porandakan. Jelema awam, jelema bodoh mah komo dibere duit. Geus clear aya diuneur pucuk. Agama Islam teh kang di urang teh mimiti diuneur pucukna. Lila-lila dikadek dahana. Pucuk beak, dahan beak, dipungel tangkalna sapotong kaluhurna, tinggal sapotong kahanapna. Engke ente mustahil akhirna mah ditular jeung tangkalna, bahkan digali beak jeung akar-akarna atuh ludes tangkalna. Mimitina maca sholawat bid'ah, maulid nabi bid'ah. Tolong hentikan kegiatan maulid nabi. Lamun orang aya nu ngondang kudu hadir karena acara peringatan maulid nabi, itu wajib ditolak katanya, tidak perlu hadir, jangan, itu apa-apaan, tidak ada dalam ajaran Islamnya. Bid'ahna bid'ah dolalah karena neraka. Itu karena budaya yang sudah terlalu lama membudaya khususnya di Indonesia. Eta teh keur dieuteur pucuk. Salat subuh tong make kunut alasan Kangjeng Nabi gengan sabulan tuluy eureun. Eta mah geus dikadek dahan. Kadienakeun ulah aya talqin sabadang ngubur mayit, qomo tahlilan mah bid'ah. Ngaji ngariung ngadoa di awewe anu keur hamil, bari jelas hamilna bogaeun salaki rumah tangga. Katanya tidak ada di Quran. Itu sering Pak. Jelema nu ngobrolkeun seenaknya. Ngaji ngariung berjamaah ngadoa ketika istrina nuju hamil 4 bulan atanapi langkung, katanya itu bid'ah, tidak ada dalil di Quran. Cuk simkuring
ari manehna mengklaim diri ngaji teh kudu tafsir we. Ngaji Sapinah bid'ah, ngaji Sulamut Taufik bid'ah, ngaji kitab tasawuf bid'ah, geus dir kada bangsa azkia, ngaji hikam sagala dibid'ahkeun. Katanya ngaji mah kudu kana Quran we, ngaji mah Quran we, tafsir. Ari ngaji tafsir terus, ari ngaji ngariung ngadoa dinu hamil katanya bid'ah dina Quran. Cek abli mata sia bocos. Oke, abdi lamun ngaji teu dahar heula sok tari. Nyatalik teh nya kasar disebab kana sirah balideg kana irung mepeg kana dada sumpek. Padahal di Quran sudah jelas. Ini salah satu contoh kecilnya, Bu. Doa berjamaah nyuhunkeun ka Allah. Judulna dinu hamil ya. Minta mudah-mudahan janin nu dikandungna dina nalika dilahirkeunana salamet nu ngandung, salamet nu dikandung. Sangat wajar Bang. Da secara teori ari ngandung teh hiji lain pagawean enteng, kadua ngaran-ngaran awewe istri ngajuru ngalahirkeun cek teori ilmu alam pasti kudu pejet salah sahijina. Awewe nu ngajuru kudu amuradul. Lamun teu amuradul indungna, amuradul anakna, salamet anakna pejet indungna, salamet indungna pejet anakna. Naon masalahna? Atuh paragi biji liang budak teh alit. Paragi ngajuru teh liangna leutik. Paling ageng anu sok parkir kana liang eta teh sagede maik nu ieu nu dicekel ku abdi. Paling gede nu sok parkir kana liang nu eta teh sagede kieu. Malah jarang sagede kieu ge talobana sagede gagangna. Icing ibu ulah ribu. Nu parkirna paling segede maik nu iya. Ayeuna bijil budak segede tikelan tukul 2 kilo setengah 3 kilo. Aya nu tatangga abdi kamari bayina lahirna 4 kilo 4 on. Ngajuru di kilo bayina 4 kilo 4 on. Kabayang ku akal mah liangna leutik segede kitu-kitu. Bijil budak 4 kilo pejet kumaha, maka cek ilmu alam mah wajib, pejetan teh wajib, cek ilmu alam mah harus naha amuradul anakna atau amuradul indungna. Jadi lamun urang ngadoa ka Allah nyuhunkeun engke di mana lahir aman, salamet budakna, salamet indungna, sangat wajar. Pongko ari ngadoa mah bagian alat mendekatkan jiwa, mendekatkan diri ke Allah. Doa itu bagian tina ibadah, kan diperintah ku Allah ud'uni astajib lakum. Lebih dahsyat deui itu kan pada melan Nabi. Hari ngaji ngariung ka Allah, ngadoa berjamaah minta kelancaran budakna hayang panjang umur, indungna ge panjang umur, hayang jadi anak nu soleh, komo lamun ujung-ujungna hayang boga anak jadi ulama kiai, jadi pejuang agama. Pan Nabi Adam geus sakitu nabi rasul bari eueuh jelema saalam dunia kapungkur jelema teh ngan aya 2 Nabi Adam jeung garwana Siti Hawa. Oh sasaha kampung ieu macan aya. Nabi Adam geus ngadoa 4 sasi Siti Hawa nuju nganu. Nabi Adam berjamaah doa sampai nangis-nangis. Genep bulan nincak katujuhna Siti Hawa nganu. Nabi Adam ngariung deui doa sampai neteskan air mata. Perilaku Nabi Adam iya tentang ngadoa ketika hamil dibacakan ku Allah ka Nabi Muhammad, diabadikan dina Al-Quran sampai ayeuna aya. Walladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha وَجَعَلَ مِنْهَا زَوْجَهَا لِيَسْكُنَ إِلَيْهَا فَلَمَّا تَغَشَّاهَا
hamalat hamlan khafifan famarrat bih falamma asqalat da'awa Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minasyakirin. Aya dina Quran teu? Aya dina Quran teu? Aya kan geus jelas Qur'anna. Bisi bapak ibu nanya atau ditanya surat naon ayat sabaraha, ibu ulah bodoh lamun kiai nanya kalau memang ayat itu ada di Quran, tunjukkan suratna surah naon ayat sabaraha. Bapak ibu kudu ngajawabna sing cerdas, eangan ku ajengan sorangan, tidak perlu ayat-ayatan, tidak perlu surat-suratan, cari sendiri. Itu eta jawaban nu pinter. Ayeuna aya jelema nu ngabid'ah tuh poting di dieu kita tanggana aya mau ngaji nu hamil nyebutna teh akur jeung alokan tahun baru teu luas abdi nyebutna biduah ari ngaji tafsir wae eta ayatna meureun teu dibaca meureun eta Qur'anna atau memang pura-pura tidak tahu. Jadi lamun aya nu nyebutkeun ngaji dina Al-Qur'an, baca doa bersama, ngundang ustad kiai tatangga ngariung, dibaca Quran sampai khotam 30 juz. Nyuhunkeun ka Allah ku berkahna, mudah-mudahan selamat engke istri ngalahirkeun anak. Anakna jadi anak soleh, mudah-mudahan jadi pejuang agama minimal. Ulama kiai ajengan anu berjasa keur nyebarkeun ajaran agama. Wajar dan diperintah oleh Allah. Kari-kari nyebutkan cara tersebut Allah dina Quran mata sia eta. Aya di dieu nusuk nyarek kitu teu? Aya teu aya? Teu aya. Osok tapi Bapak Ibu lamun pamajikan hamil sok ngadoa mun boga bekal ngariung. Osok tara. Kudu ayeuna 4 bulan mana cukuran disebutna hamalat hamlan khafifa, disebutna teh reuneuh ringan. Lamun 6 bulan ngadampal ka 7na disebutna reuneuh berat. Mata aya falamma asqalat da'awallaha rabbahuma ngan macana diidghamkeun ta kana dal falamma asqalat da'awallaha rabbahuma. Nabi Adam Siti Hawa aranjeunna memohon ka Allah ngadoa tentang kelahiran anak, minta salamet lahirna, minta soleh anakna, panjang umurna. La in ataitana sholihan lanakunanna minasyakirin. Nu jadi pertanyaan ari Nabi Adam harita ngariungna jeung saha? Da duaan jeung Siti Hawa. Kunaon teu ngajakan batur atuh jelemana ge can aya kapan bapak? Jelema ge ngan dua-duana nya ngariungna ge duaan. Onang saha jelema ge eueuh kadienakeun terus aya putrana nambahan Nabi Adam jeung Siti Hawa tiap hamil nu hamil malina Nabi Adam Siti Hawa ngariung jeung anak anakna anakan deui jeung incu dadi urang mah geus loba jelemana ge ulah ngariung sorangan mun aya bekalna jam nyuguhanana onang minimal tatangga RT-eun mah sok pingpin ku kiai eta tes termasuk sunanul anbiya pada melan para nabi di mana istrina nuju ka kandungan komo ngandungnyaan mah sok ngadoa berjamaah. Ayeuna mulai nu sesebred ulah kikituan teh sarua levelna ustad, levelna kiai, nu nyarek muludan kiai, nu ngabid'ahkeun rajaban kiai. Keun bae urang bagi tugas soalna Bapak Ibu. Aya nu tugasna tukang boyok unggul, aya nu tugasna tukang dipoyok unggul. Nu penting Bapak Ibu ulah luntur ku ka ibun, ulah leh ku ka poe, ulah eureun peda digeunggeurekeun batur. Naon da orang mamuludan lagi baca sholawat muludan, ngaos Al-Quran, baca tasbih istighfar malah sok hadoroh heula tahlilan heula di dieu ge ayeuna lain moal hadoroh lain moal tahlil
ngan abdi narusuh kan abdi rek ngaos di Ciamis bari nu hajatna besan leres eta ngaji peting dia tadi geus menang ningcetkeun daya si Ece maksa ka imah abdi cenah geus nitip KTP ka santri ka haji aing mah papanggih henteu kabejaan henteu sabenerna mah abdi ngan karunya ieu manya kudu gelut jeung awewe teu lepal ditulis seperti digantikan belaan nitah pun anak kaina teh petinggi abdi ngaji teh asna ka Garut padahal pun anak ujang-ujang ngaji ka ditu bejakeun bapak aya halangan da nya aya halangan ujang mah ditarima wae ngaji bisi teu ditampa ku nu boga hajat dasar anu kawinan itu balik we ku geus digitukeun tah mobil nu bapak geus di bensinan geus di solaran supirna geus nyampak ditampak wae maneh masuk tuluy ngaji bisi teu ditampak balik geus hese awakna ge babatengan hiji kudu dionang ngaji ka Garut ka dieu teh bakal leuweung jalan rumpil anu hese didua-duakeun ge jeung teu inget mun apal jalan kieu nyo arek nyo moal ieu tapi geus kagok nepi ayeuna pakeukeun we. Jadi kembali karena pokok persoalan ibu bapak sadayana ya kan gampang nyaritakeun syukuran kawin make paneri ya abdi lebih terpanggil lebih terketuk terenyuh nurani ieu kunaon bet ayeuna akhir-akhir ieu di Indonesia berkecamuk manusia anu semangat keur menghancurkan agamanya itu sendiri dan saya yakin jelema anu nganggap semua agama benar Islam benar Protestan bener Katolik bener Hindu bener Buddha bener Konghucu tatangana Kongguan bener jelema anu nganggap semua agama benar pasti itu manusia sesat dan pasti manusia puluh terhadap agama mungkin masa kecilna teu sakola dinia masa kecilna teu ngarti agama keur budak leutikna pantesna sakola SD wungkul tuluy SMP SMU tuluy kuliah tuluy masuk akademi kepolisian tuluy masuk akabri kabeneran awas ibu mah ulah gade teu tong boro-boro make kudu ganti syahadat tong boro-boro kudu nekatkeun kabeh agama bener sing dicarek sholawat getong eureun terus sholawat masuk terus can sebeuheun mah ulah eureun dipoyok ulah sok we keun sugan belel bibirna gableh tanu nyarek sholawat bapak ibu ulah beunang dicarek sholawat usok arosok keneh di dieu sholawatan marhabaan usok baca berjanji usok tah kitu ulah tingku bahasa ngalawanna ku praktek we sebeuheun ge ngomong eureun ieu kena komo nu moyokna kitu ngukur tukang tani tukang nyadap masantren teu sakolah teu babal sia ukur maca buku jadi ajengan saheab mun asa jadi ustad pangwaras tadi layak ku aing nu kitu mah terus sobat terus sateacan Covid sim goreng tas lelumpangan tapi marutin tiap tahun baku setiap tahun ayeuna tos 7 tahun eureun teh gadah Covid hese liar sateacan Covid abdi geus berjalan 7 tahun kapengker berarti 7 tahun teh ayeuna tos tahun 2021 tah tahun belasan eta tukang abdi sok sengaja satahun sakali ti imah ti rompok ti Pasir Batang sok keluar ke Moskow ke Uzbekistan, ke Pakistan, ke Afghanistan, ke Samarkand, sampai ke Israel, pabrik na Yahudi sa-alam dunia ku abdi didatangi. Tapi paling kenging sekali berangkat 10 negara. Lamun satu negara 10 dinten wae, berarti ke 10 100 dinten. Abdi kudu ninggalkeun santri paling sakedeung 100 hari. 100 hari sama dengan 3 bulan. Tetapi karena kebutuhan
abdi teu milu sasaha, teu milu jamaah khuruj, teu milu jamaah tabligh, henteu tuh cuma nu taraya nu ka Moskow. Khuruj mah ka Pakistan. Abdi makan ka ditu. Ke Soviet, ke beberapa benua didatangi. Dari Israel, ke Yordan, ke Palestina. Itu nu terakhir. Sebelumnya abdi ke beberapa negara, ke Cina, ke Wuhan. Ternyata bedana abdi jeung-jengan urang dia teh gitu. Dia akan mengobak we ya. Keputihan Salopa, Tasik, Bandung, Jakarta, mantog deui keputihan. Keputihan Gunung Tanjung, Tasik, mantog deui keputihan. Hirup kitu mah mohon maaf. Moal pati loba kanyaho sia macicing dengekeun moal urusan jelema gede. Aing maka Israel ka ditu. Ibu bapak jadi apa? Israel itu negara anu ku Allah diabadikeun dina Al-Qur'an sampai jadi judul surah Bani Israel. Artinya keturunan Israel. Siapa Israel itu? Nama Israel itu adalah nami Kangjeng Nabi Yakub alaihi salam. Jadi Nabi Yakub teh jenenganana teh dua ngaranna teh sakapeung Yakub, sakapeung Israel. Israel teh Yakub, Yakub teh Israel. Ari Bani mah keturunan sekeseler. Maka setiap dikatakan Bani Israel berarti itu adalah keturunan Kangjeng Nabi Yakub alaihi salam. Nabi Yakubnya mustahil bersalah. Nabi Yakub adalah Rasul Allah, mustahil berdusta karena berdusta bagian daripada dosa. Maunya ya Nabi doraka. Mustahil ayah Rasul berbuat makar dan maksiat. Keturunanna lain Nabi Yakubna, tapi keturunan dan antek-antekna terus sehingga membangun kekuatan di dunia. Di antara Rasul 25 umat nupang goblok na di umat Kangjeng Nabi Yakub diabadikeun ku Allah. Tah ieu keturunan Nabi Yakub teh ngaranna Bani Israil. Hampir 88% Islam mah aya ngan ancal-ancalan beunang dihitung kuramo. Di Israel teh aya Islam teh. Ngan jumlahna mung saeutik populasi 88% kafir, kafirnya Yahudi. Mun baheula mah ngaranna Kristen kuno. Boga barisan manehana. Nyeun organisasi ngaranna Jews, JIUS, Jews. Nyeun perkumpulan campuran agamana nu pasti teu aya Islam eta. Sadayana kafir wungkul. Bahkan aya jelema nu teu beragama sama sekali tidak bertuhan. Di urang ngaranna PKI, ateis komunis masuk di kelompok eta. Tapi pengusaha orang-orang kaya di beberapa negara anehna bisa direkrut ku manehanana nepi ka duit teh jutaan triliun nepi ka geus nolan. Berkolaborasi, bekerja sama di dunia ieu di seluruh negara punya cabangnya Jews teh. Ngan di luar Israel ngaranna teh Jews, Zionis. Yahudi paling ekstrim. Gawena nu dipikirna programna melawan Islam di seluruh dunia. Jadi manajemen pagawean pekerjaan nu dipikir ku kelompok eta awal wati hiji hancurkan agama Islam, hancurkan ekonomi Islam, hancurkan negara Islam, hancurkan negara nu berbau Islam, kerdilkan umat Islam, kempesan umat Islam, nu Islam na leutik galai buru-buru ulah kaburu tumbuh. Nuges agama Islam na loba di negara na dibikin gerakan pecah belah umat di kotak-kotak dengan partai, dengan kelompok terus we ka kelompok NU teu boleh diadu-adu, digere ganti pamimpinna, gere nyieun lagu bahasa Quran make lagam lokal
Atuh kan loba orang NU tersinggung tidak terima, bentrok sesama anggota NU, sama-sama muslim bentrok karena perbedaan pendapat ya, terus digere, dan itu positif. Pagawaian orang Zionis dalam rangka memecah kekuatan umat Islam diadu dombakeun geus lir aya ku partai mah. Ya punten ya, sebenarnya ngomong nu kieu mah kudu serius di masjid, di madrasah, dina rangka briefing doktrin kudu nama. Tapi kulantaran nu ngonang aya ge nu ngonang hajatnya kapaksa diomongkeun di dieu sanajan dia pasti bakal loba nu teu ngarti ngomong nu kieu mah. Nini nu geus kolot teuing, aki-aki geus kolot teuing moal ngartieun nu diomongkeun ku abdi ieu teh. Tapi keun bae da teu ngarti ge nu geus kolot pada tereh paraeh ieu. Ieu nu ngarorana pemuda-pemudina harapan agama, harapan nusa dan bangsa harus dibekali. Makanya di dieu pentingna ieu. Mun bisa nyieun RT RW teh minimal santri. Ambil uguh. Ulah dianggap enteng ku akang. RT ge mun bisa mah jelema nu ti pasantren. Pupeureuh jadi ajengan henteu atuh jieun RT. Sok sagoreng patutna oge nan RT, tapi kan beulana mah santren. Bakal jadi penggiat berjamaah. Bakal jadi penggiat wiridan. Bakal jadi penggiat kana agama. Da positif apaleun bari RT dianger ujung tombak pemerintahan bersentuhan jeung masyarakat langsung. Mata abdi mah di punten Pak Kuwu di Pasir Batang abdi rumah saya ya abdi ngomong ka kuwuna keur made sok guguk abdi da bari budak keneh bari anyar keneh sarua kas Pak Kuwu jadi kuwu geus kieu RT kabeh kumaneh selektif pilihan sok sadesa aya sabaraha puluh RT da sok nyebutna emang kabeh Mang Haji menta RT nu pernah ngaji di pasantren setahun 2 tahun pernah monok ulah wakanyien RT borokokok sok jeung ulah RT nu aya pengalaman agama ngarah sargep di bawah badami babari terus kadituna nyieun ketua RW sing selektif nu hideng nu aya agamaan nu peduli kana kegotong royongan nu beukieun ka masjid nu beukieun berjamaah insyaallah kakau ge moal berat-berat teuing. Saluhurna nyieun kepala dusun sarua nyieun kepala dusun teh selektif kriteriana ti pamarentah kan geus aya kriteriana minimal SMA kepala dusun ge ayeuna mah teu bisa sakadaek nyieun kepala dusun ge aya aya tes di kecamatannya pokok sing puguh tah kriteria eta sambungkeun jeung jelema anu paling peduli kana agama pokona rek nyieun RT RW kadus atanapi kuwu tingali track record agamana matak dia nguping ya incu almarhum incu mama putrana almarhum jadi kepala desa kakarek apal santri almarhum di Paseh abdi mah insyaallah percaya teu ragu-ragu deui turunanana alus rek korupsi tina ADD jeung tina dede mikirna 7 kuriling pakuuma sebab genetika mah kuat kan keturunan mah kuat turunan kiai masa belenguk nage anger ya tetesan darah kiai muasing dibandingkan jeung santri nage santri kiai mah ukur hubungan murid jeung guru tapi anak kiai incu ulama incu kiai darah nangalir darah keturunan yang soleh insyaallah akan melahirkan yang soleh apalagi hidup di lingkungan yang soleh ngaran ge ngaran jelema pi soleh dididik nage ku didikan agama nu maksimal ngan hanya kal jarang di Tasik besok kepala desa anu anak ajengan incuke benang dihitung kuramu aya sabaraha hiji pupeurieun camat teh dipilih ku urang atuh camat mah ditunjuk ku bupati rek kapake ku masyarakat rek teu kapake ku masyarakat we eta saha we nu loyal deukeut ka bupati jadi camat mah angrewa ala alihi wasofi ajmain kawas abdi mah kapake sakieu teu paduli bisa dilanjut ya lanjut oke tenang.
Terus kawin mana geus puguh ibadah bari kesalamet tinggal ngadoakeun sing barokah amin. Sing palan yang umurna, sing babari milik rezekina, sing loba anakna. Dibarengan jeung kasolehanana. Selesai. Tapi urusan agama di dunia, di negara, umat Islam mual selesai satungtung lawan Islam terus bergerak teureun ka mana-mana. Jadi bicara soal Zionis itu kan bergabung ke mana-mana. Gawe nyeri beteung si eta malamun samenit teu berpikir tentang bagaimana supaya Islam dikerdilkan dan dihancurkan. Oh, di dieu ge punten, di leuweung beur maleuweung nyaho jreng ke pasantren badak tuh di ditu. Kan Bapak ge apal ieu. Temun Bapak liwat rek ka ditu rek ka Cikadong-dong aya pesantren gede. Punten sanksi. Deuleu saha di mana ka mana mesti nya ge ngaranna pasantren sarua teh jeung pasantren di Kaputih nu diajina kitab